Marga an nu ngajug juga Lawak wisata Lembang Bandung Barat poi Kemis Kapeningginaken miiti digagekanku kendaraanu wisatawan kendaraan wisatawan karanana mobil pribadi tisal Waren Jawa Barat anu Sujapakansi Di libur panjangng Imleknya ketu panitenan Pattali Marga di bisa jum lain jalan protokol anu ngajug juga Lawakku wisata Lembang Bandung Barat Miiti digegekan kekendaraan wisatawan Poe Kemis Kape Naken. Gegekne tekendaraan wisatawan teh Tebong di Jalan Raya Lembang, Tapel Wates Kota Bandung jeung Bandung Barat, Turta di Alun-alun Lembang. Kenaraan wisatawan Anukaarianana Kenaraan pribadi di luar Bandung Kas Jabodetabek Banten Jawa Tengah Jeng Jawa Timur teh dirong bakal ngamanfaatkan libur panjang Imlek disajumlahhindalawak wisata jeung nurrek matuh di hotel piken Pakansi atau stay Senajan dina usum sasalat copvid18 Dina libur panjang poyan Imlek lelewak wisatawan Lembang teleh gegeku wisatawan. diwawancara AlG muham Gifari Bandung TV